Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Tepang deui kanca sareng Abah Awi. Rauh Kang Kevin. Kanca dangu sadayana, alhamdulillah. Dongeng pasasonten, insyaallah urang kereuyeuh deui. Alhamdulillah, hatur nuhun ka Pustaka Jaya teu leleh-leleh. Ngabantos Abah kanggo nohonan kanca sadayana dina acara dongeng pasasonten. Mangga ah, urang kereuyeuh, urang padar, urang lajengkeun deui. Muga wae ieu carita janten bahan kanggo urang ngoni ngeusian kahirupan dunya anu saena atuh urang anggo ku urang anu awona urang tebihan. Sok ah kanca madep kum ka kanca Abah, wargi-wargi Abah sakuliah dunya. Nyanggakeun. Nok mai. Yasana Bapak S. Sukandar. Kamari teh kanca parantos dugi ka leos bae Suratman nyampeurkeun kamar gawe Dadan. Misah dina hiji kamar nu khusus nyorangan. Sabada keketrok sarta geus ditembalan ti jero. Bus Suratman asup teu poho ngahormat heula ku inguk. Ah, dugi ka dinyanya kanca. Mangga. Urang lajengkeun. Diukman. Dadan bari nunjuk kana kursi kosong nu aya di hareupeun mejana. Gek Suratman diuk. Bari hate mah teu weleh deg-degan. Red sakilat nitenan beungeut Dadan. Mata kreug-kreug lantaran teu katembong murukusunu. Kamari ulin kamana, man? Dadan nanya sang Suratman diuk. Teu kamana-mana, Pak. Suratman nembalan lalaunan. Hatena nu tadi geus leler. Ayeuna mimiti motah deui. Biwir kitu pokpokanana. Tapi are hate mah teu bisa dibawa bohong. Geraku tuh init-initan. Geuning kamari jalan-jalan duaan. Jeung saha tuh teman. Ketempona meni intim naker. Dadan nanya deui. Beungeutna tetep sabiasa. Taya riuk-riuk ngandung semu. Sanes jalan-jalan. Jajab putrana Pasudin. Kapan abdi teh upami sonten sok ngejalankeun beca anjeuna nya kanggo ngabanjel-banjel we Pak. Bari ngoleg anak dunungan nya. Dadan gancang nempas. Riuk beungeutna miwiti robah bareureum. Teu pisan-pisan atuh teu wararantun teuing. Ratman sorana ngageter, beungeutna nyak pias. Tong mungkir Ratman. Perkara wawuh mah jeung nok nyaka harti. Tapi ari saperti kamari mah jalan-jalan paduduaan bari silih kembing.
lain petana tukang beca ke anak dununganana. Dadan aya nama nyaritana bari jeung nyeuneu. Aduh. Ampun paralunteung. Terumaos upami kituan mah. Upami nyarengan mah rumaos we, mung sakadar jajap. Nah, di mana kitu nok kamari teh? Dadan nanya deui. Napasna tembong ngahegak nahan perasaan. Nya, duka penak di jalan. Anjeun nyaho. Naon sababna pangna kuring ngarasa teungeunah kumireungeuh kalakuan anjeun kamari. Dadan terus-terusan tatanya, teu beda we ti hakim nanya sakitan. Sumuhun teu terang. Ratman ngabohong deui bae. Pantes. Heug. Sakali ieu mah anjeun ku kuring dihampura. Tapi lamun anjeun kapanggih sakali deui rerejeungan jeung Enok, ulah diharepkeun anjeun digawe di dieu bisalana. Sanajan kuring teu boga wewenang pikeun langsung ngelepas anjeun. Tapi ulah disangka yen kuring teu boga hojah pikeun mecat anjeun tina pagawean. Ngerti? Dadan nyaritana pinuh ku ancaman. Sumuhun ngartos. Mung kumaha da tos janten kawajiban abdi? Unggal sonten abdi teh kedah jajab sareng mapag Neng Enok ka sakola. Suratman ngasongkeun hiji alesan. Ayeuna mah teu perlu. Engke ku kuring bakal dibadamikeun jeung Pasudin. Geus. Sakitu we Ratman. Jung bisa rek digawe mah. Dadan nyaritana ngandung parentah nu teu bisa dibantah deui. Geus kitu mah. Suratman kaluar deui ti kamar gawe Dadan. Kuncung-kuncung teh ka tempat pagaweanana. Gap kana kantong surat nu geus padadet pinuh ku surat-surat anterkeuneun. Leos ka tukang ngaluarkeun kareta mesin dinesna. Telila geus ngageuleuyeung asup gang kaluar gang. Mikeunan surat-surat ka imah-imah nu akur jeung alamatna nu keur dipaluruh. Sarajan lain pagawean gampang-gampang. Ieu teh saban poe ider-ideran bari tetanggahan ngilihkan nomor-nomor imah nu diperlukeun. Tapi da puguh geus jadi kawajibanana sabagai pagawe pos tukang nganterkeun surat-surat. Nya kapaksa bae kudu dijalankeun kalawan samistina. Kanca dangu sadayana, memang kapaksa kajurung ku pangabutuh. Da upama seuk nilik pangartina mah. Manehna teh lulusan SMA. Luntana ti Cilaku ka Bandung teh ngahaja sejak neangan gawe. Teuing manehna keur meujehna poek bentangna sugan. Bus ka kantor itu ka kantor ieu oge luput taya lowongan. Tapi ari ngilikan batur sanasibna mah nu pada-pada bareng lunta ti Cianjur. Gancang naker meunang gawena teh. Gawena kaitung lumayan satingkat jeung pangartina. Duka naon atuh nu jadi sababna? Da Suratman mah mana seuseut-seuseut teuing. Duka goreng milikna, duka kurang leuleueur bae sugan. Da geuning soal leuleueur atau uang semir teh teu kira-kira pentingna. Boh di mana, boh di mendi tetep nyekel peranan anu teu bisa dianggap remeh. Nya sakali mangsa mah manehna teh ngalamar ka kantor pos. Tapi nya kitu teh bae. Kawasna tacan kuduna papanggih jeung bintang terang. Aya lowongan mah dina bagian pengantar surat. Nya jeung tinimbang kudu terus ngangkruk mah kapaksa kumanehna ditarima. Tug nepi ka meunang sababara bulan. Manehna digawe kalawan rajin. Tapi lantaran ngarasa teu cukup,
lantaran unggal bulan duit nak dipakai ngiriman ka indung nak numangkuk di lembur. Merena kapaksa deui bae kudu neangan penghasilan sejen. Anu akhirna jadi tukang becak di Pasudin. Ari prok teh ngadon mok prok jeung bincarung lucu. Ruswanda hade sora turug-turug lindeuk tetelendenan. Lindeuk soteh kamanehanana. Da ari kana sejen mah kacida ringasna. Kanca dangu, tadi nama poe harita teh moal ngabeca lantaran awak oge karasa lungse keneh. Katurug-turug hatena ngarasa tengeunah nampak panegor ti dadan. Sanajan lain dununganana langsung, tapi dadan teh pagawe saluhureunana. Tetep bae lamun manehna teu ngelehan maneh mah ulah-ulah matak aya mamalana. Ieu sababna numatak sagala kateungeunah sarta kakeuheul teh kapaksa kumanehna diteureuy buleud. Barang datang ka imah Pasudin, saperti biasana koloyong bae manehna muru beca ceklanana. Kop kana elap gesruk-gesruk diserbetan heula. Jok jengkapna dikeprukan supaya ulah ngebul. Nutumpak teh matak genah ari sagala bersih mah. Kakara ge ngageuleuyeung nyurung becana. Rek kaluar ka pakarangan imah. Pasudin norojo ditepas. Hek ngageroan ka manehanana. Atuh kapaksa Suratman balik deui. Becana dikasisikeun heula ulah ngahalangan jajalaneun. Diukeula sakeudeung man. Bapak aya picaritaeun. Ceuk Pasudin nyaritana sareh. Saperti biasana, ka Suratman mah leuleuy naker. Sajabana titaya carekeun teh ongkoh. Geus ngarasa kahutangan budi ka Suratman. Anu mun kudu dibales. Lain bales-baleseun ku harta banda atawa ku uang ku barang. Suratman teu nembala naon-naon. Geus kajudi. Moal nu teu aya hubunganana jeung dirina nok mae. Taksiran, tadi dadan geus miheulaan datang ngadoni ka Pasudin. Gek bae, manehna diuk dina bangku. Tungkul, ngeluk, paromana taya kahegaran. Geus ngarumasakeun maneh. Man. Cenah kamari Ratman babarengan ulin jeung Enok. Bener atuh teh? Pasudin mimiti ngasongkeun pananya. Sanggeus diuk pahareup-hareup. Sumuhun. Suratman nimbalan lalaunan. Ngaja kitu Enok nyampeurkeun ka imah Ratman. Pasudin nanya deui. Penak di jalan. Wartos nama mulih tira rencanganana. Geuning atuh henteu terus ka dieu. Kalah ka kekelahiran ulin. Cenah Ratman teh kamari rek nyeuseuhan. Tapi kabuktian ulin paduduaan. Lain ngan saukur awad mah. Pasudin terus tetelepek. Dah saleres na nyeuseuhan abdi teh pak. Nyeuseu anggean sapangadeg tematak nyaepkeun waktos. Teras we ka kota maksa teh aya keperyogian. Nyap penak sareng neneng mulih ti rencanganana. Ameng sakedap. Bawiraos abdi mah wajar we pak. Da teu ngalanggar kasopanan. Suratman ngajawab ngasongkeun alesan nu pikahartieun.
Kenapa gegeye? Pacaket, Pak. Margi kereta mesinnya ku neneng tadi tunggangan. Nah Ratman teh nganyara-nganyari make nyebut neneng segala. Pak Sudin bari neutep kanuker ngeluk hareupeunana. Ratman ngabedeb. Hatena teu kira-kira ngarasa tugenahna. Si oreng bener. Dadan leuwih ti heula geus laporan. Sarta carita anana kawasna bae dileuwihan. Biasana nu ngadoni kasurung ku nafsu nu ngagugudug. Piraku make teu dibarengan ku ngagorengkeun. Wajar sifat manusia nu kurang iman ka pangeran mah sok kitu kalakuanana. Ratman, Pak Sudin nyarita deui. Pikeun bapak mah teu matak naon-naon. Lantaran bapak geus neundeun hate kapercayaan sapinuhna ka Ratman. Tapi nok teh ayeuna geus boga pisalakieun. Ratman oge tangtu geus nyaho saha-sahana. Tah, pikeun manehna mah kacida teu panujuanna. Nok babarengan jeung Ratman teh. Tah kulantaran kitu wayahna engke mah. Boh inditna, boh balikna. Keun bae si Nok teh. Montong dijajap jeung dipapageun. Daekeun kana kareta mesin. Sina kana kareta mesin. Teu daekeun atuh sina kana beca nu sejen. Kaharti man. Sumuhun kahartos. Walon Suratman lalauna naker bari ngeluk. Atuh. Jung we ayeuna mah bisi kaburu-burang teuing. Pak Sudin ngajurung laku. Sawios bade predi bae sadinten deui ieu. Akhirna Suratman netepkeun moal ngabeca. Har. Nah man. Ulah disangka ngamek bapak teh. Henteu man. Tiba reto oge, bapak mah teu ngabogaan pikir goreng. Pak Sudin teu kira-kira ngarasa kagetna. Mireungeuh parobahan Suratman anu sacara dadak-dadakan pisan. Pedah diwawadianan, nepi ka manehna ngaburungkeun rek ka beca. Sanaos abdi oge, da teu gaduh sangkaan naon-naon, Pak. Mung ieu bae rada teu raraos geuning. Sawios manawi enjing deui. Suratman keukeuh moal tulus ngabecana. Nyatu ari kitu mah teu nanaon. Ngan omat Ratman ulah salah harti. Kanyah bapa mah tetep teh sudana. Pak Sudin nyaritana make bari canandak-dak sagala. Ratman teu ngomong deui sanggeus ngampihkeun becana kana urutna. Leos bae manehna kaluar ti pakarangan imahna Pak Sudin. Gilig dina hatena yen moal ngabeca deui. Malah tina pagaweanana oge rek menta kaluar. Rek terus milu balik ka indungna ka Cilaku. Ku jalan kieu sakaligus manehna geus bisa mepohokeun sagala karudet jeung katugenah nu ngarobeda kana hatena. Hanas pikeun usaha-usaha kitu. Manehna sabisa-bisa rek neangan di Cianjur. Cenah teu manggih teu nanaon. Menanda gilig rek terus tani di lemburna. Ngagarap bebecek boga indungna. Pakaya tuturunan tinini akina. Sadatangna ka imah, godred bae manehna nyieun surat keur kapala jawatanana. Maksudna mah rek menta kaluar tina pagaweanana. Diterangkeun naon nu jadi sababna. Cukup ku nyebutkeun rek pindah ti kota Bandung. Peun teu kurang teu leuwih. Ka Pak Sudin nya kitu keneh. Nyieun surat make perantaraan pos. Teu dibikeun ku manehanna. Sumawona bebeja mah. Aduh hareupan. Reameun papanggih jeung Nok Mae. Datang tu bakal ngahalangan kana maksudna. Ulah-ulah Rusia manehna bakal kaboker.
Kamanggo jali mah manehna rek bebeja kumaneh ngadatangan ka imahna. Sakalian rek balaka ka Imas. Manehna ulah diarep-arep teuing. Maklum jodo tea. Sasatna gegeberan pati. Manusa sorangan teu bisa nangtukeun kalawan ujub. Aya bae tutulisan Cilloh Mahpud. Pasti bakal kalaksanakeun kauntung tipung ketambang beas. Teu aya bae tutulisan. Da urang mah sabagai manusa. Usik Malik aya nu ngatur. Kitu kira-kirana caritaan nu engke bakal dikaharepkeun ka Imas. Di mana manehna bebeja rek pindah ka Cilaku. Balik ka Bali geusan ngajadi. Paribasa kebo mulih pakandangan. Kalawan teu mawa badami heula kanu jadi indungna. Surat teh isukna geus dikirim-kirimkeun. Puguh we pikeun nu jadi kapalana mah. Boh pihak babaturan sapagaweanana. Teu kira-kira mata kagetna. Asana teh teu gugur teu angin. Suratman jol-jol menta eureun tina pagaweanana. Ngan dadan beda deui pamanggihna. Tindakan Suratman kitu teh kumanehna mah dianggap sabagai hiji tantangan pikeun manehanana. Teu talangke deui. Gidig bae manehna ka imahna Pasudin. Pamikirna tangtu Suratman teh ngabeca keneh. Kasampak Pasudin kadua anakna keur pahuleng-huleng. Lantaran manehna oge kakaranan pasurat ti Suratman. Nu maksudna merebeja yen moal ngabeca deui. Sarta diimplik-implikan. Manehna rek terus mulang ka lemburna. Salian ti eta, Suratman sanduk-sanduk menta dihampura tina sagala kaluluputan. Linggih, Cep. Pasudin nyalikeun dadan. Mun mangga, Pak. Juk darambal naon ieu teh? Dadan bari ingguk ka enok nu harita kabeneran ngareret ka manehanana. Gek dadan diuk dina korsi hareupeun Pasudin. Enok mah hideung naker. Leos we, manehna ka tukang rek nyadiakeun leueuteun. Datang deui ka hareup bari nanggeuy baki dieusi lalawuh. Jeung citeh dua gelas sok-sok diteundeun dina meja. Sawios atuh nok, teu kedah ngarepotkeun, sapertos katamu bae. Dadan bari mesem, nok teu nembalan. Ukur ngagiler bari ingguk dituturkeun ku mesemna. Sungkan-sungkan ge kapaksa ngaragangan nu jadi bapana. Ongkoh deui. Sanajan bener oge teu dipisuka, dadan teh dina sakalieun datang tara ieu nembongkeun budi parangi nu pikareheun. Geus nganteurkeun cai ka hareup. Leos nok mae ka tengah imah. Gek diuk dina dipan. Catekah pola rek ngadengekeun naon-naon nu rek diobrolkeun. Da moal henteu rek nyaritakeun perkara Suratman. Anu cenah ceuk bapana kamari. Suratman teh saenyana pagawe pos bagian tukang nganter-nganterkeun surat. Jadi bawahanana dadan. Suratman teh janten nyucud, Pak. Manehna ayeuna tos ngalebetkeun serat permohonan nyuhunkeun liren tina pagaweanana. Dadan ngamimitian muka carita. Aeh-aeh, kutan. Da kapa oge ngintun serat. Nyebatkeun bade leren ngabeca. Margi bade wangsul ka lemburna. Ai manawi teh akon-akon. Ya sajanten bade wangsulna mah akon-akon, Pak. Bua manehna bade aya maksad nu teu sae ka enok. Mugi masing atos-atos we.
Nok teh ulah diabur teuing. Saya nama sakolana oge sinaliren we. Dadan ngasongkeun sarana. Oh, sumohon. Bade dibadantenkeun we heula sareng si Nok. Pasudin ngahaminan. Tapi dina jero hatena mah teu boga sangkaan saeutik-eutik acan yen Suratman baris ngalakukeun hiji kalakuan nu kacida aebna. Manehna geus cukup nganyahoankeun kumaha watakna sarta budi parangina Suratman sarila ngabeca di manehanana. Kanca dangu sadayana. Nok mae mah barang geus hasil ngadenge naon-naon nu diobrolkeun. Reos bae ka kamar tukang, gek diuk dina bangku nu aya di handapeun janela. Ngalong kaluar, nyeung kekebonan di pipir. Breh mireungeuh bangku leutik. Berai bae ka cipta. Ti heula kungsi di dinya diuk paduduaan jeung Suratman. Sanajan harita teu kungsi bari ngebrehkeun kaayaan hatena. Tapi geus karasa nikmat oge padeukeut jeung buah hate. Anu ayeuna mun nya seug pajauh teh kana tangtu bakal tibelat ulah-ulah matak nimbulkeun gering nangtung halang layung. Mikeun hate ka Suratman teh memang numunggaran pisan. Sok sanajan nepi ka ayeuna tacan katampa jawabanana anu positif. Teu karasa deui. Ngan surudut bae Cipanon Enok ngabuah kabung raranggeuyan. Ngabaseuhan pipina nu ngadaun seureuh. Panona nu ngagencelang herang teu beda ti bentang timur teh. Bibir-bibirna nu dipapaesan ku bulu-bulu panjang carentik. Ngagarenang ku cimata teu beda we ti Ciibun nu keur maruntang. Kang Ratman, nah leres Kang Ratman teh bade luas ikhlas nuntunkeun ka Nok. Upami leres teh, duh Kang Ratman kuariane Kang teh tunggang teh kan yaya nulas teh kabina-bina. Narah Kang, Nok menarah papisah. Kang Ratman, duh. Kang, sanaos kedah kumaha jalana oge. Nok menarah. Narah dipaksa diremokeun. Kan teu suka. Duh. Kang Rahman, culungan Nok. Culungan Kang. Bami kekeng Kang, teker sang ujayan. Kang udah ngantep. Pilih liyan. Pilih liyan. Wah diri teh. Kelakon kedah ngejaman abu Gang. Ratman. Nok. Nok. Kadenge suara Pasudin gegeroan. Kah. Nok mae gancang nyusutan Cipanon ku carecet. Tapi sanajan bersih taya tapak-tapakna. Panon mah tetep bae beureum ngagambarkeun yen maneh na tas ceurik. Nok. Di mana Nok teh? Enggak ka dieu. Kadenge deui suara bapana ngageuat-geuat. Mohon antosan, Pak. Ika pameng. Nok mae kesat-kesut memeres wedak dina beungeutna. Ulah kaciri teuing tas ceurik. Kojengkang Nok ka hareup kasampak teh. Dadan geus nangtung tina korsina. Taksiran bae rek balik. Geus sajungjungeun rek init. Iya, Kang Na bade mulih. Cek Pasudin barang Nok ngerong heap. Sumohon, permios baik Kang Teh Nok.
Dadan amitan. Mohon mangga, duduk jeung angkat bae. Nok hagetna keur ngawalona. Rada ngabalieur, nyumputkeun beungeutna. Bulujeng kantun. Jurut bae dadan kaluar ti gedong Pasudin. Dijajapkeun ku Pasudin nepi ka lawang pakarangan. Nok mah. Ti barang dadan kaluar ge, terus bae balik deui ka jero imah. Pikeun dadan mah. Teu kira-kira matak medenghelna dina angen. Ras ku pok-pokanana nok tadi. Teu beda we, tinu ngajurung laku. Eueuh we, basa nu matak ngeunah kana hate. Sakuma biasana nu kaanjangan. Kapan? Upama semah pamitan teh. Sok tarajol-jol ngamanggakeun. Tapi sok nahan heula nyeun peta nu sono keneh. Kaduana kahayang dadan mah. Hek nok teh matak naon ngajajapkeun kaluar. Dinten teu oge geus pasti bakal jadi pamajikanana. Tapi sigana teh taya pisan katineungna. Ieu mah kalah ka ngaleos deui we ka jero imah. Tapi dadan teu loba tingkah. Sabada ngamanggakeun deui ka Pasudin, cerak bae kana motorna. Dangdang dipajukeun. Teu sirikna digas satakerna. Bari mawa hatena nu teu genah sarta gegetun. Ari ras ku paripolahna nok mae tadi. Kanca dangu sadayana. Nok mae mah harita teh terus bae kacai. Lantaran sakedeung deui rek ka sakola. Beres dangdan, pok bae bebeja ka bapana. Rek indit make kareta mesin. Sanajan harita teh masih keneh aya kana 2 jamna deui. Tapi nok dadaku supaya aya dangka reureuh heula di sakola. Maklum kana kareta mesin. Brenyeng. Nok mae ngaboseh kareta mesin. Dianter ku teteupna Pasudin tina lawang panto pakarangan. Hatena ngahelas oge mireungeuh bubuden nu jadi anakna teh. Geus kajudi. Puguh ti heula oge geus aya basana. Yen nok teh teu daekeun direremokeun. Tapi da puguh sasat nasi sudah menjadi bubur. Ciduh mohade diletak deui. Pasudin teu bisa mundur deui. Janji pasini pasang subaya. Teu meunang dilanggar. Ari teu hayang disebutkeun kolot pucuk awi. Teu meunang dicokel omonganana. Luak leok kawas bolon. Bebeja ti imah mah reka sakola. Sanyana mah manehna ngabelenyeng kaluwih panjang. Ngajug-jug pamatuhanana Suratman. Kasampak teh nu didatangan keur ngarange ditepas. Ari rong heap nok dina kareta mesin. Suratman meniti bubaranjat. Ari weus-weus pabaur jeung sieun. Atohna didatangan kunu salilana jadi bahan panyileukan. Atuh sieuna sok baur ka emper-emper ka Pasudin atawa ka Dadan. Bisa kumaheun teuing bakal amekna. Eleh, nok. Nah, teu sakola nok teh. Nok mae teu ngajawab. Manehna terus nyeureudeg miheulaan asup ka imah. Bari beungeutna ti barang ngarong heap oge geus bareubeu. Kawas sahinghingeun rek hujan cipanon. Teu salah tina sangkaan. Ari geblus ka jero imah. Ari segruk bae. Nok ngadon ngaguguk ceurik nyuuh kana samak. Torojol Amuratman ti pawon teu antaparah deui ngan gabrug bae. Nok ngarontok ka Amuratman ceurik sumegruk maseuhan dadana. Maha
Aduh, mak. Kedah aku mak, tu nak teh mak. Jalmi cici nak. Nampak dia aku gunung Panangehan. Kalau aku boleh ngantunkan. Ratman, kau naon atu nabi-nabi sama gaha kenok. Ratman, tulungan, tulungan atu engkang, upamil resman, nyawatos kenok, gusti. Saya enggal, enggal. Jangan dicabut baik nyawa abdi, gusti. Suka, bisa gusti suka. Mangga, mangga ridho, gusti. Alis, atau satu nung, tersaik ngagung-gung marci soja, sarang isin nung kuta tangga, tos gelis, ya makna jam hirup mah, tetiasa lepas, tina dodoja pangeran, mengurang nak gelis, sing tiasa nahana, sarang kedah tawakal. Ka Gusti Nu Maha Suci. Ambu Ratman sanajan bari sorana pegat-pegat darida. Disurung ku picerikeun. Manehna satekah pola ngabeberah ngupah ngapeh kanok mae. Nuker sumegruk kumapang sasambat bari nyuuh kana dadana. Mohon nok sing pangger atuh. Sing pangger. Dalah Kang Ratman oge. Teu aya bentenna eulis. Sanes Kang Ratman alim ngabelaan. Teu kapernak jalana. Numawi Kang Ratman bade ngelehan maneh. Sanes pisan Kang Ratman luas ikhlas bibilasan. Suratman ngagoloyoh ka gigir nok mae. Cipanon geus mimiti merebei. Kang. Kang, langkung saya telasan baik nok teh, narang kang, narang, menungkang sembahan nok dunia akhirat, kang. Nok mae malik ka Suratman, gabrug ngarangkul. Geus teu aya regag rumagag deui. Kasurung ku hatena nuker meujehna dipuruk ku kana langsaan. Ngarobeda hatena nu memang tacan sakumaha kuatna. Nu memang kaayaan jiwana kakara ngambah baleg tampele. Suratman teu bisa nyarita deui. Dalah manehna oge. Hatena mah teu beda ti nok mae. Bingung, linglung. Kumaha nyapilakueun? Anu antukna. Bari ngekeuweuk nok mae teh. Cipanona terus murubut, geus teu bisa kaampeuh deui. Ambu Ratman nya kitu keneh. Teu leupas tina nyurucut cimata. Leuwih-leuwih ngarasa bingungna. Ka anak panteg nyanyaah. Tapi pakeuna teu aya da upama seuk kasartaan ku pangaboga mah mireungeuh kaayaan Suratman katut nok mae kitu teh geus moal asa-asa deui beulenyeung bae meureun ka pasudin rek diterangkeun satarabasna mati-mati teu hasil oge upama seuk kadeuleu aya pandangeunana mah piraku sugan bakal meunang panghina. Hehehehehehe.
Aduh, kancak. Cak. Ya carita urang pungkas heula kancanya. Insyaallah enjing jaga ning getok. Ya hanca urang lajengkeun deui. Muga urang aya dina kasehatan bari aya dina widi Gusti masih kena dipaparinan yuswa. Hatur nuhun kanca. Hatur nuhun. Ya carita urang tunda di hanjuang siang, tenden di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun, mangsa datang sampir deui. Hatur nuhun. Hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.